Jadi anak-anak kita coba dibiasakan seperti sederhana menanamkan bangun tidur pada waktu subuh, pas waktu subuh. Tetapi itu akan membentuk karakter yang kuat, baik secara fisik, mental maupun kebiasaan. Ulah pedah keur libur, karunya eta sineng subuh makan keda ayam masing setengah genap oge. Capeun keneh diantepkeun we, ta eta teh teu meunang. Gugahkeun, itunya gugahkeun. Bangunkan pada pagi hari dan itu akan membentuk karakter. Ya mah tahadus bini mah nya pribados ieu mah lalakon ieu mah keun we nya. Nuju SD hayang terbiasa bangun subuh, aya jamaah, aya ibu-ibu ahli masjid teh anjeunna teh tanginas bisa. Jam 4 teh gitu tos ka masjid. Makna namina teh marusih, puntennya bilih aya marusih di dieu. Dugikeun ka pribados teh kan caket masjid bumi teh mak panggugahkeun nya abdi engke upami imah pas tiap ka masjid dugikeun ka di talian si jali teh ku rapia di naon dilebetkeun kana loster ieu naon kusen kaca bumi. Ikhwatu iman rahimakumullah, pada kajian Ahad pagi hari ini insyaallah kita akan melanjutkan lagi pembelajaran kita mendalami ilmu-ilmu agama yang tentunya menambah motivasi kita untuk terus lebih dekat lagi dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang mana alhamdulillah pada pagi hari ini kita berkesempatan belajar bersama Al-Ustaz Dr. Nurmawan. Alhamdulillah beliau sudah berada di hadapan kita semua dan insya Allah tema yang akan dibawakan pada kajian pagi hari ini adalah terkait dengan mempersiapkan generasi Qurani. Mudah-mudahan kita semua dapat mengambil hikmah dan pelajaran dari kajian pagi ini dan tentunya kita bisa amalkan di kehidupan kita ini. Maka dari itu ikhwan sekalian, sebelum kajian dimulai, mari kita persiapkan pandangan, pendengaran dan hati kita untuk menerima apa-apa yang akan Ustaz sampaikan yang tentunya akan sangat berguna dan bermanfaat bagi kita semua. Baik, kajian kita mulai. Pada Al-Ustaz dipersilahkan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afan khafu 'alaihim falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabu ilallah minal mu'minid dhaif. Amma ba'd. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada pagi hari ini bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena kita dapat berkumpul dalam satu acara yang sudah biasa kita laksanakan, yakni kita melaksanakan tholabul ilmi. Kita bersyukur kehadirat Allah Zat yang Maha Ghafur
karena kita pada kesempatan ini berkumpul di tempat ini walaupun belum sarapan bubur. Pada kesempatan ini sesuai dengan tema yang tadi telah disampaikan, saya ingin menyampaikan tentang materi mempersiapkan generasi Qurani. Mengapa tema ini menjadi bagian dari tema yang beberapa imtihan di pesantren Persatuan Islam saya sampaikan? Karena kita menjadi sangat berkepentingan, sangat penting sekali untuk mempersiapkan generasi yang akan datang. Sebab generasi itu pasti silih berganti. Tidak ada satu generasi yang hidup selamanya terus sampai puluhan tahun atau sampai ratusan tahun. Kita sekarang muda akan mengalami tua. Kita sekarang tua dalam keadaan sehat walafiat akan mengalami sakit. Setelah sakit, sedikit-sedikit semakin lemah tubuh kita, akhirnya Allah memanggil kita. Itu sudah suatu ketentuan dan sesuatu yang alamiah dan merupakan sunatullah. Oleh karena itu, walaupun secara alamiah generasi itu akan lahir, akan terus silih berganti, tapi kita harus mempersiapkan supaya generasi kita ini yang akan melanjutkan dan mewariskan estafeta perjuangan kita ke depan menjadi generasi yang lebih baik. Itulah makanya saya merasa menganggap penting untuk menyampaikan salah satu di pengajian ini mengenai materi mempersiapkan generasi Qurani. Sebab kalau kita mengkaji beberapa para penelaah, para peneliti, ini kan bermacam-macam yang disebut generasi itu. Pernah ibu bapak kantos nguping istilah generasi milenial? Atosnya. Naon disebut generasi milenial teh? Generasi anu lahirna teh tahun 1880-an. Tah ibu-ibu upami nu ngaraos lahir tahun 1880 generasi milenial. Ngan katingalna generasi kolonial. Generasi kolonialnya. Anu lahirna nate tahun 1850-an. Aya teh aya. Aya keneh? Aya. Oh aya apanya? Tahun sabaraha Pak? 1850 hijinya. Tuh leres padahal tebak-tebakan pribados. Aya nu tahun 1860-an? Aya. 1870-an? Aya nya. Tah eta mah kalebetna teh generasi tos kolonial nya. Sedangkan generasi yang lahir tahun 1990-an ke sini disebut generasi milenial. Ternyata tidak sampai cukup menyebut generasi milenial. Tah kaum muda mah pasti uninga satos generasi milenial generasi naon? Generasi Z cenah. Generasi alpha segala rupa. Anu lahir nate ti tahun 2000 ka dieu. Tah benten deui. Mengapa orang sampai menelaah adanya perbedaan generasi? Ternyata karena ada memiliki karakter sifat watak yang dibawa oleh setiap generasi sebagai hasil dari atau akibat dari perkembangan ilmu pengetahuan dan teknologi. Eta teh geuning aya pengaruhna, aya tapakna. Ai baheula mah ti tahun 1840-an dugi ka 1880 zaman teh hampir kitu-kitu wae teu acan begitu robah. Memang tos aya mobil, memang tos aya mesin, tapi teu acan aya perubahan anu drastis. Tapi saat tos 1880 ka dieu tatos mulai aya anu disebut
internet sanes internetnya internet mah nu di luhur upami internet mah saatos internet. Nah, ayeuna teh deuweugeun aya generasi atau nu disebut Android HP. HP oge baheula mah kan kungkring wungkulnya ngan aya SMS-an wungkul matak aya laguna SMS ini siapa Bang kan seperti itunya. Kantos nguping lagu eta. Nah, ayeuna mah tos aya WA segala macam berbagai aya TikTok, aya WA segala macam. Nah, maka ternyata tos nunjukkeun perbedaan deui antara generasi anu 1880-an sareng anu lahir tahun 2000 ka dieu. Bakal benten deui generasi dua nu lahir tahun 2000-an sareng anu lahir tahun 2010 ka dieu. Dugikeun ka akhirna teh cenah cek para ahli engke teh bakal lahir suatu generasi kan ayeuna teh tos generasi Z nu disebut generasi strawberry. Naon strawberry terang? Nah, cik cobi punten. Saya nu terang strawberry. Ai sifat-sifat strawberry kumaha? Warnana kumaha strawberry? Beureum pika uruyeun, pika kareueteun. Aya pas diraosan dicicipi diletak hasem, disimpen 2 poe buruk. Cerminan hiji generasi di masa yang akan datang akan seperti itu. Hartina naon? Ari dina segi tampilan mah memang bener pika lucueun. Tapi pas palebah diasaan hasem hartina naon? Eueuhna naonan. Eueuh rasaan. Disimpan saeutik sababaraha poe tong saminggu 2 poe ge tos buruk nunjukkeun naon menunjukkan satu generasi anu gampang kana leehna gampang naon epes meer beda jeung urang nu generasi tahun 1800 kaditu 1880 kaditu kuat mental kita urang makan biasa atuh tiba heula zaman sakola ge sakola teh naon mapahnya leres teu bahkan tos biasa upami ka sakola sanu ngalaman nyeker keneh aya nu ngalaman nyeker teu ngangge sapatu ayanya nu sepuh tadi mah pasti ngalaman gitunya. Nah ternyata semakin situasi alam sapertos kitu menjadikan kita lebih kuat tapi semakin kadi generasi urang teh makin cengeng. Baheula mah punten keun we heula ngalalakon naon sababna pentingna urang nyiapkeun generasi anu kuat untuk masa depan. Baheula mah tuangeun wae nya saha nu ngalaman upami dipaparinan tuangeun endog asin ku sepuh urang teh malah dibagi 5 da anakna 5 aya teh nu ngalaman aya nya. Nah ayeuna budak ayeuna nya maka alaman ku pribados di pasihan dadar endog asin teh kan saukur direret tungkul. Menunjukkan apa? Suatu perubahan yang sangat drastis, yang sangat tiba-tiba teng-teng aya nu ngirim keur teu apal acan teu non teu acan aya apal aya Shopee nu kareta mah geuning mani unggal poe nu ngirim ka imah teh balalageur ka budak teh teu nyaho bayareun. Nah jadi semakin ke sini semakin perubahan zaman teknologi ternyata berpengaruh secara mental ka generasi urang. Tah ieu nu mawi urang kedah ngagaduhan kae heula. Milih aya nu bade jaroge heula mangga. Ya. Tah iraha ieu aya toet-toet kitu dina klakson da baheula mah cukup sakali tot geus. Nah ari ayeuna mah tepi ka sok ketarurun upami ka Pangandaran nya aya nu kitu itu abdi sateu acan terang kuat ka ngarariung berjelema barudak leutik jara roged pak teh ngajogedan eta nya. Nah kaalaman teu ku urang keur leutik teu lamun teu kaalaman keur leutik sok ayeuna ka sisi jalan jara roged. Nah itu kan perubahan dina klakson mereka menunjukkan suatu perubahan anu luar biasa sekali. Komo engke semakin deras perubahan itu. Dan umawi urang kedah ngagaduhan rasa hariwang.
Numawi dina ayat muqaddimah tadi, wal yahsyalladzina law taraku min khalfihim dzurriatan diafan khafu alaihim. Jeung kudu di antara jelema-jelema anu ariman teh ngarasa hariwang engke lamun ninggalkeun generasi anu lemah. Urah jongjon urang teh. Kudu ngarasa hariwang, kudu ngarasa naon deui? Hariwang, sumoreang, salempang, merasa takut kalau nanti kita setelah tidak ada meninggalkan generasi yang lemah. Nah iya ayat dina Al-Quran tadi surat An-Nisa ayat 8 tos ngauningakeun ka urang. Poma aranjeun teh kudu jadi jalma-jalma anu engke lamun maraneh ninggalkeun alam dunia ieu ngarasa hariwang ninggalkeun katurunan anu lemah. Eta leres dina setiap kurun, dina setiap waktu Allah pasti tos ngajangjikeun bakal lahir suatu generasi yang kuat, generasi yang akan menjadi khalifah di muka bumi. Tapi syaratnya kan iman sareng amal soleh. Wa'adallahu alladzina amanu minkum wa amilus solihat la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafal ladzina min qablihim. Jeung Allah tos maparinan tos ngajangjikeun. Allah telah menjanjikan bagi orang-orang yang beriman dan beramal soleh akan menjadikan mereka di muka bumi ini sebagai pemimpin. Kama stakhlafal ladzina min qablihim, sebagaimana Allah telah menjadikan umat-umat sebelum mereka itu sebagai pemimpin. Ada jaminan dari Allah, seandainya kita menjadi manusia-manusia yang beriman, tidak hanya iman, tapi juga dengan amal soleh, pasti akan menjadi manusia-manusia yang bisa memimpin. Nah cenah Ustad, ayeuna urang teh can ngagaduhan punten pemimpin anu bener-bener ngajantenkeun harapan, balik deui we ka diri urang. Berarti urang teh encan iman jeung can migawe amal soleh, itu intina nama. Tetapi seandainya kita menjadi manusia-manusia yang setiap waktu beriman kepada Allah, kemudian beramal soleh, maka akan setiap waktu melahirkan generasi-generasi yang baik. Nah gitu. Tanya janten kita sekarang harus mawas diri, lebih menguatkan diri untuk mempersiapkan generasi kita yang akan datang. Sabab urang teh sakali deui moal salamina, moal salawasna ku melendang hirup di alam dunia kedah nguatkeun atanapi nyiapkeun generasi. Generasi nu kumaha? Generasi anu Qur'ani. Naon nu disebut generasi Qur'ani teh? Generasi anu resep kana Al-Qur'an. Tanumawi Bapak Ibu sadayana, ayeuna urang ngagaduhan putra-putri urang, cucu urang sadayana perhatoskeun dina naonna? Dina bab masalah maca sareng melihara Al-Qur'an. Da budak geus dipasantrenkeun, da budak di sakola oge diajar mata pelajaran agama, tong tepikeun ka jongjon tepi ka kitu. Tetep urang kedah ngagaduhan rasa anu leres-leres noweksa mariksa bagaimana perkembangan anak kita terhadap Al-Qur'an. Hiji generasi Qur'an teh anu resep kana Al-Qur'an. Lamun geus resep kana Al-Qur'an pasti akan menjadikan seluruh nilai dan pandangan itu berdasarkan Al-Qur'an. Lamun tos resep kana Al-Qur'an mah kumaosna wae ibunya, kumaosna wae, keun teu paham oge, teu ngarti oge, karek kumacana we tos genah nyerep kana hate. Mun aya kapusing hirup sok maca Al-Qur'an. Aya kasusah sok maca Al-Qur'an, maca we langkah awalna nama. Insyaallah itu sudah
bisa merubah sikap dan mental kita. Eta salah sawes diantawis upaya sareng ikhtiar urang mempersiapkan generasi Qur'ani. Anu kadua, nah tadi diuningakeun dina salah sawios hadis, al mu'minul qawiyyu khairun wa ahabu ilallah minal mu'mini dhaif. Wa fi kullin khairun ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jaz wa in asabaka syai'un fala taqul law anni fa'altu kana kada wa kada walakin qul qadarullahi wa ma syaa fa'ala fa inna law taftahu amala syaitan. Al mu'minul qawiyyu khairun wa habu minal mu'minid dhaif. Jelma mukmin anu kuat teh leuwih hade, leuwih dipika cinta ku Allah batan jalma mukmin anu lemah. Wa fi kullin jeung dina setiap perkara khairun aya kahadean. Ihris ala ma yang fauka. Nah, tak ihris ala tina setiap perkara teh aya kahadean. Naon rupa nuku urang di payunan, naon rupa nu matak janten kasab urang, naon rupa kahadean urang, naon rupa amal-amalan urang pasti aya kahadean. Bahkan hampir setiap amal manusia itu di situ ada mengandung unsur kebaikan. Sok naon nu teu hade. Seorang bapak milarian nafkah ka pasar, ka kebon, damel, itu di situ ada kehadean, ada kebaikan. Seorang ibu nyangu di dapur, eta teh kahadean teh luar biasa ibu. Entong ngarasa cemburu buah-buah anu loba pahalana teh bapakna wungkul anu ka pasar, anu ka sawah, anu ka kantor. Abdi mangan saukur damel di dapur, saeutik pahala. Tidak seperti itu. Setiap perkara di situ kata Rasul ada kebaikan. Ikhris alama yang fauka. Sok hontal naon rupa pagawean nuku anjeun dipihareup nu dipihareup kalayan ma yang fauka merek manfaat ka anjeun. Janten setiap perkara sanesna mah menimbulkan ada manfaat dan kebaikan. Wasta'in billah jeung geura nyuhunkeun upami nyuhunkeun pitulung ka Allah. Wala ta'jaz poma aranjeun ulah jaldi jalma-jalma anu lalemah. Wa in asobaka syai'un jeung lamun nimpa hiji perkara ka anjeun ya. Lamun nimpa hiji perkara ka anjeun fala takul maka anjeun ulah nyarita lau ani fa'altu kana kada wa kada. Lamun mah kaula baheula teu migawe pagawean ieu pasti bakal kieu ta eta teh teu meunang. Lamun baheula jodona lain kasih bapa budak pasti kahirupan teh moal kieu teu meunang Bu. Nya kaduhung teu boga salaki kanu ayeuna. Kaduhung ge teu aya hartina. Cenah kan sok aya ka kuping ku pribados mah lamun baheula tak keur bobogohan teh jadina kasih eta meunang moal balang sakieu hirup teh. Nah adanya ibu-ibu atau sami bapak-bapak oge teu meunang eta teh. Fala taqul saur Rasul lau anni fa'altu kana kada wa kada. Lamun mah baheula kaula teh migawe pagawean kieu pasti moal kieu ta eta teh teu meunang bahasa kitu teh. Jika sederhana tapi menjadi sesuatu yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Itunya jodoh pati segala rupa macam lamun baheula kieu mah si eta teh pasti moal kieu. Ta eta teh tong ngucapkeun kalimat-kalimat anu seperti kitu. Naon sababna? Tapi saur Rasul kul qadarullah. Pok wanjeun caritakeun ieu teh mangrupakeun takdir ti Allah. Jadi naon rupa anu tos janten katantuan tos karandapan ke urang tos tumiba ka urang ta eta nu disebut takdir teh. Itunya
Jadi takdir teh lamun urang naon rupa anu tos tumiba ka diri urang tah eta tos takdir. Jodohna kasih ayat tos takdirna. Ka Pak Haji Soleh tos takdirna. Kakang Ahmad tos takdirna, Kakang Saeb tos takdirna, Kaneng Otsoh tos takdirna gitunya. Da eta. Coba lamun menyesali masa lalu saur Rasul eta teh mangrupakeun wa masya'a fa'ala fa innallaha taftahu amala syaiton. Tah lamun sok nyarita lamun baheula kieu lamun baheula kieu teh tah eta teh mendekati kepada perbuatan syaitan. Nah gitunya. Jadi eta di sini menunjukkan pertama hadis ini mengajarkan kita harus menjadi seorang yang kuat. Kan lamun ditaros ya rata-rata. Kuat naonna? Kuat ku era dan sanes. Kuat naonna kinten-kinten Ibu, Bapak? Seorang mukmin yang kuat lebih baik dan lebih dicintai di sisi Allah daripada mukmin yang lemah. Cik kuat naonna anu tiasa ngawaler pasti kenging hadiah. Kuat iman leres, tapi ternyata sanes kuat iman wungku leres urang sok ngupingnya cenah orang mukmin anu kuat teh langkung sae tibatan anu lemah ditaros kuat naonna kuat iman leres. Tapi kalau kita urei sesungguhnya ini bukan hanya kuat iman. Bahkan di sababaraha hadis ku pribados diparios, ternyata yang pertama yang harus dikuatkan oleh kita itu adalah kuat fisik. Fisik kudah kuat. Fisik lah ya. Jadi yang dimaksud dengan kuat apanya? Pertama harus kuat fisik. Naon sababna kedah kuat fisik? Aya dalilna aya. Kaharti ku akal jeung pikiran kaharti. Naon diantawas dalilna? Rasulullah ngadawu waktos Rasulullah sareng para sahabat bade futuh Mekah. Futuh Mekah teh waktos Rasulullah hijrah deui atau uih deui ti Madinah ka Mekah keur memerdekakan keur ngabebaskeun kota Mekah teh orang jahiliyah margi posisi orang-orang jahiliyah di Mekah tos dalam keadaan lemah. Rasulullah pasukan dengan berbagai pasukan kembali lagi ke Mekah dan di tengah perjalanan Rasul ngadawuh innakum talqauna aduwallakum. Aranjeun ayeuna teh baris papanggih jeung musuh-musuh aranjeun. Pataqawwau maka prak aranjeun geura kuatkeun badan anjeun. Maka pada saat itu Rasul sok sanajan dina kaayaan saum marintahkeun ka para sahabatna supaya iftar, supaya buka saum. Sabab naon? Bakal papanggih jeung para musuh anu kuat. Hartina dia kudu kuat fisik oge. Gitu. Ya, jantan kahiji kade ulah abe karena fisik teh imannya, tapi fisik oge kedah kuat. Pribados waktos umroh nu ngawitan alhamdulillah kenging kesempatan ziarah ka Gua Hiro. Gua Hiro teh gua naon? Sok anu ningat dina sejarah Islam, dina tarikh Islam. Gua Hiro teh gua tempat Rasulullah tahanus waktos nampi wahyu. Upami gua surma, gua waktos Rasulullah bade hijrah ti Mekah ka Madinah sareng Abu Bakar Siddiq dikejar-kejar ke orang jahiliyah nyumput heula di gua Sur. Ai gua Hiro mah gua waktos Rasul nampi wahyu. Nah, pribados teh alhamdulillah berkesempatan. Angkat nati hotel tabuh 2 ungi. Saatosna kapalataran sekitar di Gunung naon? Jabal Nur. Tah, di dinya teh naik heula. Nya naik heula ka bukit lah, karada bukit. Tos tidinya nembe naik tete-tetean kitunya tanjakan ku pribados dehetang jumlahna teh 998 tete-tetean. Barjeng sanes jiga tete-tetean jiga taraje kieu jalan sakedik naik, jalan sakedik naik gitu. Nah, sanes jiga taraje jiga urang. Nah,
Kupribas yang menjadi renungan gitunya, menghayati bagaimana Rasul naik ke gunung ini sendirian. Urang mah lobaan ngaranna kita ziarahnya. Nah, dibayangkeun oge pas Rasulullah nuju tahanus di Gua Hira, kan dia sahanu nganteuran memberikan bekal untuk selama Rasul berada di Gua Hira. Istrinya yang namanya Siti Khadijah. Nganteuran katuangan Rasul nuju ngalaksanakeun tahanus di Gua Hira. Ku pribados maka bayangnya bari naik nikreuh ngajingjing carecet beureum. Terang carecet. Nya terangnya, tapi ayeuna mah mun didongengkeun carecet teh seueur anu teu terang. Carecet teh baheula kan upami barang kirim, upami rantang teh tahu selalu di naon? Dibungkus deui ku sapu tangan tapi lebar sapu tangan teh carecet eta teh di daerah Kalerma disebatna teh juga di Raja Pola gitu. Nya ngabayangkeun betapa kuatnya Siti Khadijah seorang perempuan naik. Ngabayangkeun we kanu di bumi ieu mah sautak-sautik gosen, sautak-sautik gojek. Pak anterkeun bade ka undangan mana tapi teu eta paling 3 kilo. Atau paling sabaraha ratus meter gitu. Alhamdulillah, tapi tadi pribados waktu begitu liren di Payun SR ningal ibu-ibu anu bade ka dieu nu bade ngaos marapah, oh berarti di orang Raja Pulau mah kuat fisikna gitunya. Nah gitu. Dan memang itu harus kuat fisik. Harus ditanamkan kepada anak-anak kita juga kuat fisik. Maka Rasul mengajarkan i'lamu auladakum bisibaha warimaya. Ajarkan anak-anak kamu itu supaya dia pandai memanah dan pandai merenang. Nah, gitunya. Jadi ajarkan kepada anak-anak kita supaya harus memiliki kekuatan fisik. Sok olahragakeun gitunya. Lamun anu subuh-subuh masih keneh ngagoler teh buru-buru dipecut. Buru-buru masa harus dipecut ditenggal maksudnya digugahkeun supaya naon? Supaya terbentuk karakter yang tangginas. Tong diajarkeun mun tos salat subuh teh ngagoler deui. Da mah boro-boro ngahudangkeun budak subuh da kalah kakolotna sok ngarengkol deui. Tah nya sepuh urang ti Payun mah ternyata mengajarkan kepada kita teh hindari tidur setelah subuh dan setelah sholat asar. Kan Rasul mah mengajarkan gitu. Nah ini mati heula ieu. Nah. Jadi anak-anak kita coba dibiasakan. Seperti sederhana menanamkan bangun tidur pada waktu subuh, pas waktu subuh. Tetapi itu akan membentuk karakter yang kuat baik secara fisik, mental maupun kebiasaan. Ulah pedah keur libur, karunya eta si Neng subuh makan keda aya masing setengah genap oge. Capeun keneh diantepkeun we, tah eta teh teu meunang. Gugahkeun, itunya gugahkeun. Bangunkan pada pagi hari dan itu akan membentuk karakter. Ya mah tahadus bini mah nya pribados ya mah lalakon ya mah keun we nya. Nuju SD hayang terbiasa bangun subuh, aya jamaah, aya ibu-ibu ahli masjid teh anjeunna teh tanginas bisa. Jam 4 teh gitu tos ka masjid. Makna namina teh marusih, puntennya bilih aya marusih di dieu. Dugikeun ka pribados teh kan caket masjid bumi teh ma panggugahkeun nya abdi engke upami imah pas tiap ka masjid dugikeun ka di talian si jali teh ku rapia di naon dilebetkeun kana loster ieu naon kusen kaca bumi. Jadi pas palebah tos jam 4 teh ditarik kenyed-kenyed kitu dugi ka gun. Nah, eta dugi ka naon ya pengalaman pribadi hoyong terbiasa bangun subuh gitu nya.
Nuju SD keneh eta teh can di pesantren dari pesantren mah aya nu bertugasna. Tadi maksudnya apa? Kita harus menanamkan terhadap karakter anak kita itu dengan sesuatu yang disiplin, seperti sederhana. Seperti sederhana tetapi akan menanamkan kekuatan mental dan sikap terhadap anak-anak kita. Itu. Nah, itunya. Jadi yang pertama kuatnya itu adalah kuat fisik. Ajarkeun. Mun katingari lada letoy-letoy, buru-buru kudu jadi laki-laki. Pribados di kampus aya mahasiswa anu lamun ieu nate lamun gerak-gerik nate lunggak-lenggok kitu nya. Ka mana? Tong gitu lalaki mah. Tunjukkan bahwa laki-laki harus berotot. Berbicara harus lantang. Lah ini mah pelaya-pelaya juga kan. Itu sebenarnya penyakit mental yang bisa dibetulkan, yang bisa diarahkan. Kan ayeuna mah tos aya penyakit di kota teh nu kitu teh mawabah eta teh. Kecenderungan penyakit-penyakit anu kitu teh ka anu kadituna ieu makeun we mudah-mudahan model di daerah sapertos di Tasik di Reja Poloma teu acan. Ada yang sengaja menularkan penyakit mental seperti itu. Ente teh kasep tapi can disebut kasep lamun teu tepikeun ari dipika bogoh ku awewe mah da geus kuduna bogoh tapi lamun ente disebut ganteng jeung kasep lamun geus sarua dipika bogoh ku lalaki sok coba rayu lalaki itu supaya bogoh ka maneh eta teh aya carana teh tepik kitu ayeuna naon disuruh untuk menggoda laki-laki deui. Nah lama-lama terbentuk mental keinginan sesama jenis bogoh ka lalaki deui. Eta teh ada yang merekayasa. Termasuk oge nu ka istri sama istri. Kan eta betos bertentangan sareng sunatullah. Ada yang menanamkan seperti itu. Caranya seperti itu. Nah, ini harus hati-hati. Jadi kita harus menjaga anak-anak kita itu. Sebagai laki-laki tunjukkan kelaki-lakiannya. Jeung sebagai perempuan harus betul-betul dicetak sebagai perempuan. Matak baheula mah nya ayeuna mah teu aya. Upami istri teh upami cali kedah emok, ayeuna emok teu. Baheula mah nya aya istilah emok cabok cenanya. Nah gitu. Keun eta. Nah, yang kedua, selain harus kuat fisik, tadi ya, kuat fisik, harus kuat secara spiritual. Naon nu disebut kuat secara spiritual teh? Kuat nu disebut kuat spiritual itu adalah kekuatan batin merasa terus terhubung ke Allah. Eta kuat spiritual. Kekuatan spiritual itu adalah merasa di dalam diri anak kita itu terus terhubung kepada Allah. Kemari aya waktu sababaraha pengker, sabaraha tahun kapengker di pengumuman di perguruan tinggi sapertos ITB menerima mahasiswa, calon mahasiswa yang hafalan Al-Qur'annya itu lebih dari 5 juz. Kan kaget pribados. Asup ka IAIP wae ka STIP teu kedah aya syarat 5 juz. Nu penting mah asup daftar. Aya ka ITB aya nu kedah untuk masuk pada satu jurusan tertentu akan lebih diutamakan yang memiliki hafalan Al-Qur'an 5 juz. Ternyata naon hasil kesimpulanna teh, hasil panalungtikan teh. Anak yang memiliki hafalan Al-Qur'an dan itu akan membentuk pribadi yang soleh, pribadi yang taat, itu akan lebih sukses dalam belajarnya. Nah ini kan menariknya. Kekuatan spiritual itu ternyata memiliki kekuatan yang akan mengantarkan kepada kesuksesan anak kita. Demawi sababaraha panalungtikan oge nunjukkeun budak anu soleh
hirupna bakal leuwih sukses tibatan budak anu pinter tapi bantongor. So. Entak urang sok nemi, nah ada baheula macananya si eta teh keur sakola teh maca oge meuni sahararese. Nah ayeuna geus jadi direktur bank anu. Nah ini geus jadi kepala biro, geus jadi naon jabatanana. Ternyata rahasiana upami ditelusuri akibat kesalehan. Nah, jadi urang teh teu cukup ngan saukur ieu budak teh pinter dari segi IQ. Tapi kedah oge dina segi kasalehan. Tadi antawis hal yang membentuk kesalehan anak, di antawisna aya salah sawios dina riwayat nyaeta riwayat mengenai nasihat Rasulullah ka salah seorang sahabatnya. Sok sanaos Ibnu Abbas masih alit kene disebat sahabat. Tapi sanes babaturan benten sahabat sareng babaturannya. Definisi sahabat teh dina ilmu sejarah diarti orang yang sejaman dengan Rasul dan berjumpa dengan Rasul itu sahabat. Itunya. Nah itu sahabat. Nah Ibnu Abbas anjeunna parantos ngadawuh kuntu khalfa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala. Nah, saur Ibnu Abbas, pribados kaula pernah dina hiji poe sasarengan sareng Rasul gitu. Faqala mangka Rasul ngadawuh, ya gulamu inni u'allimuka kalimatin. Ya gulamu menurang mah yeuh anaking, yeuh budak ngora, yeuh anaking gitunya. Inni u'allimuka kalimatin. Kaula bakal ngajarkeun ka anjeun sababaraha kalimat. Tegesna nyata sababaraha nasihat. Naon nasihat Rasul ka Ibnu Abbas teh? Ihfadillah yahfadka. Piara Allah pasti Allah akan miara anjeun. Nah piara. Jaga Allah pasti Allah bakal ngajaga anjeun. Nah Allah kudu dijaga. Lain kitu maksud. Yang dimaksud dengan ihfadillah, jaga Allah itu jaga ketentuan-ketentuan Allah. Laksanakan apa yang sudah menjadi perintah Allah, jauhi apa yang sudah menjadi larangan Allah, pasti Allah yahfadka akan menjaga kamu. Nah, eta urang oge tiasa ngambil pelajaran ti nasihat Rasul ka Ibnu Abbas teh. Jaga Allah, lain ngajagaan ku panangan urang kieu. Dina raraga aya majelis taklim pengajian ieu teh mangrupikeun salah sawios ikhtiar jeung usaha urang ihfadillah, ngajaga Allah. Tapi dina hartos lain ngajagaan Allah, Allah teu mampu. Tapi kita yang memiliki kehendak untuk melaksanakan apa yang diperintahkan Allah. Maka janji Allah yahfadka, pasti Allah baris miara anjeun. Tuluy kadua kali ku Rasul eta nasihatnya. Ihfadillah tajidhu tujahaka. Jaga Allah, pasti engkau akan mendapatimu, Allah berada di hadapanmu. Nah, gitu. Idza sa'alta fas'alillah. Kalau engkau meminta, maka mintalah kepada Allah. Kahadeta mun menta teh ngan saukur ka Allah. Hayang usaha bener penta ka Allah, ikhtiaran ku usaha. Hayang boga jodoh, murang kalih teh can gaduh we penta ka Allah, da anu jodoh nu gaduh jodoh mah Allah. Hayang pameget gaduh jodoh tong make deui nya bahaya. Cuhunkeun ka Allah. Hayang sukses, hayang laku, hayang papakean, papanaon papelakan hasilna mau cekil, cuhunkeun ka Allah. Wa idza sa'alta fas'alillah. Wa idista'anta fasta'in billah. Jeung lamun kalau engkau meminta pertolongan, maka hendaklah meminta pertolongan itu hanyalah kepada Allah. Wa'lam saur Rasul, ketahuilah wahai Ibnu Abbas, lawij tamau al
wa'lam annal ummata lawijtama'at alla ayyangfa'uka bisyai'in lam yangfa'uka illa bisyai'in qad kataballahu lak. Ketahuilah, jika seandainya manusia itu berkumpul untuk memberikan manfaat kepadamu terhadap suatu perkara, maka sesungguhnya mereka tidak akan sanggup memberikan manfaat kepadamu kecuali apa yang sudah menjadi ketetapan Allah. Walau ijtama'u ala ayyaduruka bisyai'in lam yaduruka illa bisyai'in qad kataballahu alaik. Dan seandainya seluruh manusia itu berkumpul untuk memadorotkan kamu, untuk merendahkan kamu, untuk menjatuhkan kamu, mereka tidak akan mampu kecuali apa yang sudah ditetapkan oleh Allah. Jadi bahasa orang mah sok sanajan kumpul ye sakumna manusia hayang ngangkat derajat anjeun gitunya, ari teu ditangtukeun can menjadi ketentuan Allah mah moal jadi. Jeung lamun sakumna manusia ngumpul keur ngamadorotkeun untuk menjatuhkan kalian, itu tidak akan pernah terjadi kecuali Allah sudah memberikan ketetapan itu. Rufi'atil aqlam wa jafahatis suhuf, sudah diangkat mata pena dan sudah kering lembaran-lembaran kertas. Maksudnya naon? Takdir Allah matos aya ketentuanana ti Allah. Lembaran-lembaran takdir kita itu sudah ditetapkan oleh Allah. Cuman ini juga jangan salah paham. Segala sesuatu da geus takdir. Yang disebut takdir itu tadi, lamun geus kajadian ka diri urang, tah eta nu disebut takdir gitu. Tong nyesal tina takdir eta. Nah, ini yang dimaksud bahwa generasi Qur'ani itu adalah generasi yang memiliki kekuatan mental, kekuatan spiritual. Kumaha carana? Tadi dengan cara kebiasaan-kebiasaan menanamkan ketaatan kepada Allah. Nah, sebelum sholat atau sebelum makan sholat dulu. Jadi kita menanamkan kebaikan kepada anak untuk senantiasa tergantung, dirinya itu bergantung kepada Allah. Tanamkeun ti leuleutik, ulah tepikeun ka kieu, geus sok ayeuna mah nak cenah erek ka mana we gepek, ngan ke geus kolot ibadah mah kudu soson-soson, kudu husu, tah eta teh lepat. Tanamkan dari mulai sejak kecil. Itu yang disebut dengan kekuatan spiritual. Anu katilu, nah, nu katilu nembe kekuatan intelektual. Nah, nu disebut kekuatan intelektual teh kekuatan IQ, kekuatan otak, kekuatan nalar, kekuatan ilmu pengetahuan. Itu perlu. Umawi ayeuna urang sakedap deui murang kalih arasup nalebet di sakola eta dina raraga naon dalam rangka supaya menguatkan kapasitas intelektualna ilmu pengetahuan penting eta. Jadi ulah aya kieu tong gaduh anggapan cukup sakola mah tepi ka SMA oge. Nah eta teh lepat. Selama kita mampu maka sekolahkan ke sekolah yang tinggi. Ayeuna mah kantos zamannya sekolah di perguruan tinggi oge aya S1, terus nanti S2, S3, S4 aya. Hah? S4 aya teh aya. Aya. Ibu-ibu ieu sadayana S1? Hah? S-teler. Ayeuna mah aya kesempatan Bu di mana-mana tos ibu-ibu ge tiasa lebet sakola. Ya mah sanes promosinya tapi enggak naon nguningakeun. Pribados mah di kampus di IP di ditu ayeuna teh anu tamhidnya, anu tamhid lah lebet deui kuliah, resep ngasuh ibu-ibu mah. Sebab ku pribados di pasihan moto kieu ka ibu-ibu teh. Ibu-ibu upami kuliah
Dan memang kenyataan ayeuna tos kuliah tos sararepuh. Aya nu gaduh encok, rematik, darah tinggi segala macam. Aya tos kuliah jadi sehat. Eta kenyataan. Jadi laleungit. Ngan teu saeutik oge anu sehat waktu tos kuliah jadi gering. Tapi gering teh sanes gering eta nya. Artinya rada pusing, tapi pusing nate cenah Ustaz, ada tugas harus baca buku, pusing tapi menjadi sehat. Tak jadi ari nuntut ilmu mah jadi sehat kitu inteuna nama. Dok ayeuna ibu-ibunya punten ya fakta we. Upami ibu-ibu ayeuna tadi tos subuh rada aya kaangse, rada tos misalkeun nama aya karaos bade pilek sagala rupi kitu nya, mending ngaji we ka masjid ka dieu sok insyaallah langkung sehat kitu nya. Jadi menuntut ilmu itu akan kita lebih menjadi sehat. Mata pribados mah ayeuna teu aneh ngasuh sanes mahasiswi deui tapi mahasisni. Naon mahasisni teh? Mahasiswi nini. Bahkan aya kajantenan antara anak jeung indungna teh sakelas. Sok pekek cilih tiron mah cek pribados teh kitu nya. Nah, ini memompa kepada ibu-ibu ayeuna mah tos istilah sekolah dan kuliah itu sudah menjadi kebutuhan gitu ya, sudah menjadi sesuatu hal yang memang bukan karena ingin jadi PNS dan sebagainya, menjadi senang aja menuntut ilmu gitu. Tetap pilih anu berminat sok kapribados lah ka ustadnya kantor pasihan nomor ya bade kuliah cenah. Tapi kuliahna alim ka Bandung wios di dia oge. Kuliahna cenah ustad we ka Bumi mangga. Hai bade ngongkosan mah gitu. Nah, ini menunjukkan apa? Supaya ternyata dengan kita memelihara kekuatan spiritual itu insya Allah akan lebih berdampak terhadap kekuatan fisik kita. Numawi ayat peribahasa al-aqlu salim atau al-jismu salim fil aqli salim. Jadi peribahasa teh ayeuna mah dibalik teori na teh. Badan anu kuat nya aya dina pikiran jeung otak anu kuat. Tok lamun pikiran urang misalkeun tah mah muruku sunu we. Loba kasieun, loba kahariwang, loba kasalempang, loba kasedih, loba karempan segala macam tapi keun ka mah jadi penyakit mental akhirna naon? Gering nu aya fisik oge. Psikosopatis dina bahasa psikologi na mah. Eta cenah kunaon teu damang teh. Duka da cenah. Saur dokter mah cenah ieu teh darah normal, asam urat oge normal, kolesterol teu dengdengan. Naon deui tah asam urat, kolesterol, gula oge henteu, tapi naha teu damang. Ternyata ditelusuri akibat dari persoalan mental. Seueur eta teh nu kitu teh. Maka pengajian seperti ini, penanaman ruhani, penguatan ruhani seperti ini menjadi sesuatu yang menjadi sebenarnya bukan hanya kita semata-mata kewajiban kita diwajibkan tolabul ilmi, tapi harus sudah menjadi kebutuhan. Butuh abi mah ngaos teh keur naon? Supaya sehat. Keur mah menang pahala ti Allah, badan urang jadi sehat ta eta. Maka mental kita, spiritual kita dikuatkan. Insya Allah fisik kita akan kuat. Termasuk otak tadi. Cuman sekarang ini, kalau sudah berbicara tentang ilmu pengetahuan, inilah pentingnya. Nah, ini rada ilmiah sakedik ayeuna nama pribados. Penting apa yang disebut dengan integrasi ilmu. Naon nu disebut integrasi ilmu teh? Nu disebut integrasi ilmu teh kieu. Ngahijikeun antara ilmu-ilmu disebut ilmu agama jeung ilmu sains. Contohna naon? Dina ayat Al-Baqarah 228 Allah ngadawuh wal mutallaqatu yatarabbasna fi anfusihina salasata quru. Para istri yang diceraikan, nah
Para istri yang diceraikan wajib menahan diri menunggu 3 kali kuru, 3 kali suci. Punten, itu maros heula tapi entong salah sangkanya. Adi dia aya randa teu aya. Nah, wanita-wanita yang diceraikan oleh suami, maka mereka wajib menahan diri. Naon? Menahan diri tong hayang heula nikah deui. Sebelum 3 kali salah satu kuru, 3 kali kuru. Para ahli fikih terjadi perbedaan, salah satu kuru itu ada 3 kali haid atau 3 kali suci. Ada yang mengatakan 3 kali suci. Fuqaha yang ini mengatakan 3 kali kuru. Itu kan kalimatnya mustarok. Mata belum ada perbedaan-perbedaan teh sebenarnya tong anehnya. Dan memang di Al-Qur'an banyak ayat-ayat yang mengundang untuk terjadinya perbedaan tafsir. Itu. Tong pasea lah ayeuna namanya. Beda teh tong pasea ada sabab naon? Perbedaan itu sesuatu hal yang lumrah karena setiap pikiran manusia berbeda-beda. Nah, tetapi ada yang meneliti ayat ini, tapi intinya salah satu kuri itu adalah 3 bulan kan? Intinya, baik 3 kali suci ataupun 3 kali haid. Ada salah seorang profesor dari Universitas Albert Einstein College, namanya Robert Wilhelm. Namanya juga Robert Wilhelm, meneliti tentang ayat ini. Penasaran. Cuman yang diteliti oleh dia itu bukan meneliti apakah salah satu kuru itu 3 kali suci atau 3 kali haid, bukan itu. Tapi kenapa perempuan yang diceraikan oleh suami tidak boleh menikah lagi sebelum 3 bulan? Penasaran tak? Orang barat mah, ilmuwan mah penasaran. Akhirnya dia meneliti. Dia seorang ahli genetika. Apa hasil kesimpulan dari penelitiannya itu? Ternyata rekam jejak seorang laki-laki itu bisa hilang secara sempurna kalau sudah 3 bulan. Kartosnya rekam jejak teh naon nu dimaksud? Nah, kalau terjadi persatuan laki-laki dan perempuan itu, ai urang makan lamun geus sabulan kitunya punten keun tos darewasa lah daya mah pengajian dewasa. Tos sabulan cenah make kalender, ternyata datang deui haid, oh berarti alhamdulillah teu janten. Seolah-olah bekas itu kan tidak ada, tidak membekas. Ternyata menurut penelitian Robert Wilhelm itu, ketika terjadi pasangan hubungan suami istri, nah walaupun sudah datang haid sebulan kemudian, itu ternyata jejak rekam laki-laki teh eta teh henteu leungit sok sanajan henteu jadi budak gitulah mun di kasar-kasar ditogmolkeun. Tetapi secara perlahan bulan pertama itu hanya hilang jejak rekamnya itu hanya 25-30%. Bulan kedua 25-30% dan bulan ketiganya 25-30%. Baru laki-laki atau perempuan itu dianggap bersih. Upami tos 3 sasi. Si Robert Wilhelm teh tapi kan kemanehna ini mengkaji ayat Al-Quran. Ini yang disebut dengan mengintegrasi ilmu. Jadi dengan saukur 3 bulan teh 3 suci atau 3 haid ente. Tapi orang ahli sains mah diteliti sampai neliti perempuan, dia ahli genetika. Kesimpulannya juga gitu. Sampai dia takjub terhadap Al-Quran. Kemudian dia melakukan penelitian di salah satu kampung di Afrika. Kampung nate kampung orang Muslim wungkul. Apa hasil penelitian dari Robert Wilhelm itu? Dia menemukan ternyata perempuan-perempuan Afrika yang Muslim itu
dia hanya memiliki rekam jejak laki-laki hanya 1 orang. Artinya ti salaki nawungkul. Nah, di tempat lain Robert Wilhelm ini melakukan lagi penelitian di Amerika, di suatu kampung non muslim. Hasil penelitian tenawan, ternyata banyak perempuan yang rekam jejaknya itu lebih dari 3 laki-laki. Penasaran keneh Robert Wilhelm teh naliti ka pamajikanana. Ditaliti tah pamajikanana teh. Kesimpulanna naon? Ternyata pamajikanana teh aya rekam jejak tiluan laki-laki. Jeung disimpulkeun ternyata anak asli nanamangan hiji nu 2 malain. Dari situ dia menceraikan istrinya dan masuk Islam. Inilah agungnya Al-Quran. Nah, ini yang disebut dengan integrasi ilmu. Nah, generasi kita akan kuat itu kalau sudah tadi kuat fisik, kuat secara spiritual, kuat secara intelek, dan kuat inteleknya itu mampu mengintegrasikan ilmu. Ini penting, makanya generasi kita paham antara agama dengan sains. Di dalam ayat lain, kemudian kita kan sering ya mendengarkan ayat-ayat wa ahalallahul bai'a wa harrama riba, dan Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Hanya sebatas itu. Tapi kalau dengan ilmu pengetahuan bagaimana sistem ekonomi yang berdasarkan syariah itu seperti apa. Nah, ini makanya digalilah ayat-ayat Al-Quran itu sehingga menjadi sebuah amalan. Inilah tadi yang dijanjikan Allah. Jadi kalau seorang mukmin itu iman kepada Allah, kemudian beramal soleh dalam arti mengerjakan apa yang menjadi imannya itu dengan ilmu pengetahuan, pasti akan menjadi orang-orang pemimpin di muka bumi. Dalam ayat surat At-Taubah ayat 122, nah ini, wa makanal mu'minuna liyanfiru kafah falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul liyatafaqahu fiddin liyundziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdurun. Dan hendaklah atau tidak semestinya orang mukmin itu pergi ke medan perang. Kenapa tidak dari setiap golongan di antara mereka itu liyatafaqahu fiddin, kelompok dari mereka itu untuk bertafakuh fiddin, menuntut ilmu. Ayat ieu teh kaitanana teh konteksna teh sareng perang. Ketika terjadi perang Tabuk zaman Rasul, semua para sahabat lari ke medan perang, semua pergi. Maka turun ayat ini, entong perang sadayana, gitulah mun bahasa. Jangan kamu mengikuti atau perang semuanya, tetapi hendaklah ada di antara sekalian kaum, sebagian kaum di antara kalian yang menuntut ilmu. Supaya apa? Memberi peringatan kepada mereka yang pergi ke medan perang apabila mereka sudah kembali. Jadi bagi tugas, aya nu ka medan perang, tetapi jangan semuanya, tapi juga harus ada yang menuntut ilmu. Dan ini dibuktikan oleh bangsa Palestina hari ini. Mereka pergi, mereka jihad, memerangi orang-orang Israel, tapi tidak sedikit dari mereka itu adalah menuntut ilmu, sehingga banyak yang lahir dari tanah dan negeri Palestina ini adalah para ilmuwan dan para ulama. Dalam kondisi darurat perang sekalipun, orang-orang Palestina nuntut ilmu. Matak banyak yang lahir para ilmuwan, para ulama dari negeri Palestina sampai hari ini. Hari urang manya henteu perang, ongkos aya, kelas geus puguh aya, tinggal ingkigna barudak teh sok rada keneh males. Nah, ini yang harus kita
tanamkan kepada anak-anak itu. Di Palestina itu walaupun dalam kondisi perang, tapi anak-anaknya semangat menuntut ilmu. Sehingga lahir ulama-ulama. Nah, ini sesuatu hal yang menjadi pelajaran bagi kita mengenai bagaimana supaya generasi kita ini menjadi generasi yang kuat. Tah gitu panginten ibu intina nama. Ari ngaos mah da dipanjangkeun panjang, dipendekkeun pendek. Lamun urang hayang ngagaduhan generasi anu Qur'ani, kahiji nyaeta ngajadikeun Al-Qur'an sebagai pandangan hidup, kadua harus mempersiapkan generasi yang kuat. Kuat naon? Kuat fisik, kuat spiritual, kuat intelektual. Kuat fisik, latihlah secara fisik. Kuat spiritual, ajarkan anak-anak supaya taat ibadah. Kuat intelektual, sakolakeun budak urang tepikeun ka sajucung-jucungna nyakolakeun budak urang. Ustaz da eta cenah geuning nyakolakeun budak teh perlu biaya, cek saha teu perlu biaya. Budak teh pinter tapi ieu biayana cenah ti mana? Sok upami orang ningali dina YouTube-nya banyak anak-anak kita yang anak-anak yang berhasil dan mereka dalam berlatar belakang masyarakat atau orang tua anu ekonomi nate pas-pasan. Harus menjadi motivasi dan dorongan bagi kita. Jika kita menyekolahkan anak, mengkuliahkan anak, insya Allah jalan itu akan dibuka oleh Allah. Kan pribadi seringnya ngadugikeun tosabora kali ngaos teh man salaka tariqan yabtagi fihi liman sahalallahu tariqan ilal jannah. Sing saha jalma anu seseleket ta basa Arab teh jeung basa Sunda teh aya nyambungna. Man salaka tariqan yabtagi fihi liman, sing saha jalma anu seseleket nyiar ilmu. Ta ibu iki kan sami-sami sang bapak ieu teh seseleket. Seseleket dina waktuna nya. Batur makan meureunna aya nu ka pasar, aya nu tos ka kebon aya teh, tapi bade nyempetkeun waktu sak jam keur nuntut ilmu ta eta teh seseleket. Sing saha jalma anu saseleket nyiar ilmu pasti digampangkeun pikeun eta jalma pikeun naon? Sahalallahu tariqan inal jannah. Pikeun asup ka surga. Dan bagi orang yang menuntut ilmu itu kata Rasul, para malaikat pun membentangkan sayapnya. Dan seluruh yang ada di alam ini bertasbih, termasuk ikan sekalipun yang ada di lautan memuji kepada orang yang menuntut ilmu. Maktak tong bosennya ngaos di dieu teh. Sabar sasi sakali di dieu ngaos teh saminggon sakali tah? Hah? Setiap minggon kan? Ya. Ari tuang sabaraha kali? Sadinten. No. Hari tuang sadinten tuang nawungkul sangu nawungkul 3 kali. Hari ngaos saminggu sakali ge mani hitungan kumaha. Padahal kebutuhan jasmani dengan ruhani itu kita harus seimbang. Ayeuna tantos laparnya jasmani urang teh. Sakedap deui kan ke sarapan tos teh dieu. Menunjukkan apa? Kebutuhan jasmani kita. Kayak jam 10 teh tos mulai kukurubukan deui gitu nya. Makan siang jam 12. Jam 3 teh treng deui si Mas Odi nya. Nah. Baso. Sore makan malam. Malam-malam teh tos aya deui ngentreng. Betapa kita perhatiannya terhadap jasmani kita. Tetapi kita harus seimbang juga dengan perhatian kita terhadap ruhani kita. Ruhani kita teh pribadi setengah dugikeun aya otakna, aya ruhna, aya kolbuna, aya nafsuna. Eta perlu dijaga, perlu dikasih makanan. Makanan teh naon? Ilmu. Kapan waktu memberikan makanan untuk ilmu itu? Setiap saat. Sama dengan kebutuhan jasmani kita butuh makan. Gitunya. Nah itu. Jadi itulah kebutuhan atau yang harus kita perhatikan gitunya. Jadi insya Allah Bapak dan Ibu semuanya dengan senantiasa istiqomah tolabul ilmi dan juga mensekolahkan anak-anaknya, jangan khawatir Bu. Pribados mah sering memberikan motivasi teh kieu. Ibu-ibu kan aya nu sok hajatnya kantos nikahkeun putra-putrina ayanya. Aya pas tos hajat teh cenah dietang. Aduh cenah Ustaz meuni CF 50 juta geuning hajat teh.
ku pribados ditaros cik lamun teu hajat aya moal artos 50 juta moal tak kitu nyakolakeun murang kali ge geuning sakola S1 teh di etang-etang teh CF 25 juta mah nya pasti tapi lamun teu nyakolakeun budak eta nu 25 juta teh bakal ngagoler moal ta eta kamurahan ti Allah Subhanahu wa taala kitu nya. Tasak itu panginten anu kapihatur mudah-mudahan mangrupikeun motivasi oge dorongan kangge urang sadayana kangge nangkung ningkatkeun iman sareng amal soleh. Sakitu anu kapihatur mudah-mudahan aya mangfaat kangge urang sadayana. Aqulu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan katsirah pada Ustaz Dr. Nurmawan.